بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Saha urang nu boga kahayang urang gitu dengan ngalaksanakeun kahayang urang da kual di padenan pancen pikeun ngadunungan ka urang gitu. Ka di akhirat leungeun jadi saksi. Saha nu bakal jadi terdakwa nu boga irodat, nu boga kahayang nya saha urang. Nu boga kahayang urang. Gampil Bapak sadaya teu teuing sederhana. Tapi punten mah puntennya bakal ngocontoh aya leungeun teh bener urang teh atau lain urang. Kadang-kadang leungeun teh ngagugu ka urang pan. Ayeuna ngagugu ka urang ditakdirkeun ku Allah kanggo contoh ku di akhirat di dunya ge kadang-kadang leungeun teh ngagugu. Sok taroskeun punten kanu seruk hayang nyokot hayang nah teu bisa teu hayang tapi nah geus teu bisa mengendalikan tangannya lagi. Urang jeung leungeun teh beda da buktina di dunya oge dianggo sisiren gambaran miniatur pangwer dia di dunya kadang-kadang mah nalika Allah mutuskeun hubungan irodat jeung sang alat ya putus aja. Itu pikeun nuduhkeun urang lain dengan leungeun lain urang. Nah ngagugu ka urang nalika Allah ngaresahkeun marentahkeun dengan ngagugu ka urang. Nalika teh diwidian ku Allah. Itu duka sanda kamari mah bisa ta eta salahna teh kamari bisa dibisahkeun. Duka sanda kamari mah bisa ta salahna teh eta kamari teh bisa dibisahkeun. Lain bisa dibisahkeun. Sederhana Bapak sadaya. Urang nyarekeun maneh dikulemkeun Allah. Ai urang kulem teh ngulemkeun maneh dikulemkeun ku Allah. Nah seperti itu. Jadi satasadu arjalu suku jadi saksi wal juludu wa gairuha minal ab'ad sadaya anggota tubuh indra li'annaha lantaran eta indra tubuh teh fi dunya di dunya kanat mahhuratun dipaksa li irodatika ku kahayang urang sadaya ana aku luli jadi seolah-olah kita bicara urang sanyarita ka leungeun urang ifal kaza pigawe cenah kitu teh ilmiah Bapak da leungeun mah instrumen kan diperintah ku otak kan keinginan kita kan yang menggerakkan instrumen dina otak maka leungeun ngalaksanakeun parentah otak kan seperti itu teh ilmiah dan leungeun lain urang teh ilmiah alat instrumen hisab teh instrumen lain pengganti hisab mah alat menghitung bukan mengganti ruyat alat instrumen baheula ningal kusoca ayeuna alatna perhitungan standarna mah anggareun baheula keneh naon katingal ai teu imkanu ruyat mah teu katingal mun zaman nabi teu katingal pasti moal gitu lamun posisi eta di zaman nabi kitu pan ngitungkeun teh nabi saumah gitu pan jadi perhitungan urang naon margina engke fa in guma hadis lamun teu katingal genapi bulan itu jadi tidak berlaku udah katingal terus atuh perhitungan katingal terus sanes urang nuju ngabanding-banding sanes gitu mau ngagamarkeun we eta bentana teh ari urang mah imkan ru'yat sanajan dihitung ai teu mungkin katempo mah gitu mata ge ru'yat sareng hisab teh ngareneng hisab memandu ru'yat membuktikan hisab sok mun teh nganggo hisab di ufuk barat teh belah mana bijieuna
Lamun ru'yat teu dibantuan ku hisab dah hese atuh. Lebah mana pan ufuk teh panjang. Tapi ku hisab di derajat sekian tinggal ngadaguan di lebah dinya we kan gitu. Laguan teh badinya we. Jadi membantu instrumen. Hisab itu instrumen. Wangsul karena tubuh oge instrumen lain urang. Awak teh instrumen, alat. Sanes urang tapi alat. Nu dina mangsana anak aku luriyadi upamana urang sasauran kaleungeun urang ibaratna kitu. If ali kadza pigawe sana eta. Bede santri itu mah naif ali sabab biadun teh muannas. Anggota tubuh yang berpasangan itu istri dina muajaji sebutna muannas majaji. Mawi sanes if ali. If ali kada pidama eta nah leungeun teh muannas gitu. Anggota tubuh itu yang berpasangan diperlakukan sebagai muannas, sebutnya muannas majazi. Biar santri penasaran. Nah, if ali lantaran parentahna kanggo leungeun nu leungeun teh anggota tubuh yang berpasangan, anggota tubuh yang berpasangan eta diperlakukan seperti muannas gitu. Seperti istri. Waliri jeli kana sampean rikada berangkatlah ke sana. Sami agak dianggap muannas nganggo iya. Wali lisani, nah lisan mente, sebab mudakar letan mangan hiji, sub fulanan, carekan si anu, tesubi sub, nah lisan mah tunggal, ente muannas, tapi mudakar, sub fulanan, cek orang kak baham teh, carekan si anu, gitu, karena lisan orang sadaya, maka ngagugo ya lisan teh nyarekan, sanu nyarekan. Letah orang. Nah seperti itu. Letah teboga dosa ada sakadar alat dem petugas. Fallahu sahara jawariha wa amroha, maka Allah anu nundukkeun jawarih anggota tubuh kana parentahna sareng marentahkeunana. Ya jawarih ya cek Allah teh anta hadiatun li iradati sahibika fi dunya. Yo anggota tubuh cek Allah teh tuturkeun ladenan ka hayang dunungan maneh. Gitu. Ladenan ka hayang dunungan maneh. Oh dia li iradati sahibik. Gugu cenah ka hayang dunungan maneh gitu. Fi dunya di alam dunya. Lakin fi yaumil kiamati tapi dina dintenan kiamat ayakunuli irodatun ala jawarihi, nah orang sadaya kagungan kene kemampuan pikeun nitah gitu. Irodat orang tiasa kene mengendalikan alat tubuh orang sadaya lah henteu di akhirat mah geus maotna geus lain-lainna deui gitu. Dia anggota tubuh dan orang nu jadi dulunganana parantos pangsiun parantos liden la satalama radu alayya jawarihi, maka engke bakal ngabantah, bakal menghindar mau ngagugu deui ka urang eta anggota tubuh teh sapertos dina surat Fussilat ayat 21. Wa qalu li juruhim maranehna tumanya kana kulit-kulit maranehna lima sahidtum alaina, nah mana jadi saksi nu ngaberatkeun kaula. Nah kulit mana jadi saksi anu ngaberatkeun kula. Qalu eta kulit nyarita antaqana lahu, Allah mapadenan kemampuan pikeun nyarita alladzi antaqa kula syai'in, nu setiap perkara tiasa nyarita. Kita ilmiah. Setiap perkara bisa nyarita, walaupun dengan media bicara yang bermacam-macam. Eta bedana urang seneng Nabi Sulaiman teh, sireumna anger. Nabi Sulaiman tiasa nguping seneng.
ngartos karena bahasa sireum urang teh sireum nama eta keneh teu gentos. Wa taqulu jawari anggota tubuh bakal nyarita lana ka urang sadaya antum istahdamuna fid dunya aranjeun ngabujangkeun ka kuring sadarea di alam dunya, mempergunakan kuring sadarea di alam dunya. Wa hamatumuna anjeunna maparin pancen ka kuring sadarea cek anggota tubuh anab ala asya pikeun mega hiji perkara nanu nakrahuha nu kadang-kadang mah si anggota tubuh teh teu hayangan sabenerna mah teu hayangan nakrahuha teu hayangan megawe tapi di atas takdir ti Allah di dunia kudu ngagugunya di pida amal we sanas bertentangan sareng diri maranehna. Wadauna yauma dinasada maka abdi sadaya dinya dinten hiji dinten bakal dipadinan pancen pikeun jadi saksi di akhirat dipadinan pancen pikeun jadi saksi innaha tahruju asraruha abdi bakal mukakeun rahasia-rahasiana gitu. Abdi bakal mukakeun rahasia-rahasiana. Anjeun bakal mukakeun rahasia-rahasiana cek urang ka anggota tubuh. Li anal malika lantaran nu kagungan kawasa al ana ayeuna mah alil wahyin mung saurang. Nu kagungan sawasa nitah jeung nyarek teh di dunya maloba. Nu kagungan kampamuan nitah jeung nyarek di alam dunya seueur tapi di akhirat mah al qahar mung Allah nu kagungan hak miwarang maksa. Limanil mulkul yauma pikeun saha karajaan dina poe ieu maksudna nu kagungan hak nitah jeung nyarek lillahil wahidul qahar mung Allah wungkul anu kagungan kemampuan hak nitah sareng nyarek di akhirat. Intahat saytaratul insan maka habislah kekuasaan manusia kemampuan memerintah manusia walaisa liyahadin goirillah teu aya pikeun saurang oge iwati Allah iradatun alal abad pikeun kagungan kahayang kana sagala perkara kana setiap anggota-anggota tubuh teh da ayeuna mah tos sanes nuturkeun iradat urang hartosna masa tugas mereka sudah selesai. Ayeuna mah wangsul kana nu maha kawasa nu marentahkeun. Idan kejalaran kitu fanasibu minal kitab sabagian tadi teh kauninga dina alkitab wa awalus sayyid yurabitul mahluki bil khaliq eta awal mula ayeuna kertaikan makhluk sareng khaliq. Ayeuna kerkaitan makhluk sareng khaliq tina naon bagian eusining alkitab faidar tabato al mahluku bil khaliq qawiyat asbabahu upami ngait antara diri makhluk jeung khaliqna maka dia punya kemampuan untuk mayunan masalah. Wa yastaqbalul ahdasa bisa batin maka semua masalah berjalan secara mutlakna ka kawasan Allah Subhanahu wa taala. Wa yatihi farjur rabbina baka menakan jalan keluar ti pangeran urang sadaya. Ajeuna moal maparinan pancen kajaba lantaran urang bisa. Wa inna man naqra'ul qur'ana nalika urang maos Al-Qur'an yajibu anatafita peryogi merhatoskeun ila luqtatil aqdiyah fihi aya materi-materi nu tiasa dipulungan secara akidah dina Al-Qur'an gitu. Pikeun janten fakta ge tungtunan mun maos Al-Qur'an urang tiasa menjemput mengambil mutiara-mutiara tina kahirupan. Faqad arafna urang suninga masalan contona pikeun mengkayakan pemahaman urang sadaya
kanu nu tadi digambarkeun teh ya. Salah satu gambaran wirehing Allah Subhanahu wa taala bakal nyarengan makhlukna dina kahirupan ana Musa indama aroda an yahuda bani Israila min fir'auna nalika kang Nabi Musa ngabantun Bani Israel menyelamatkan maksudnya eksodus gitu lantaran di Mesir digunasika di Mesir dihinakan dan orang Yahudi di masa Yusuf mah mulia jadi mantri lantaran pamimpinna lain eta gitu sanes Firaun anu zaman Nabi Musa nu kawasa zaman Yusuf lain lagi lain dinasti gitu sanes dinasti eta margina Yusuf mah mulia di zaman Bani Israel di zaman Yusuf mah lantaran pamimpin Mesirna membutuhkan Yusuf. Nah, di zaman Nabi Musa mah Yusuf sawarna nu turunan Firaun nu karienakeun teh yang mereka memusuhi Bani Israel sederhana pan alalakonna mangimpi teh gitu ngimpi kahuruan kan anu salamet anak Bani Israel naroskeun ka dukun ka penasehat Firaun mah dukun kumaha cenah tabi mimpi eta teh anjeun bakal diruntageun ka kawasaan ku bayi nu lahir di kalangan Bani Israel. Jadi Firaun mah sieuna teh ku orok sieuna ku orok sabab anjeun bakal runtak ka kawasaan teh ku orok nu lahir di Bani Israel bentak setiap orok dipaehan gitu ayahnya jadi mah kawasa sieuna ku orok. Kemudian berjalan waktu, kemudian penasehatna peparinan naon petunjuk logis oge. Lamun Bani Israil dipaehana lakina kabeh cenah, engke saha nu nanggung? Anak awewena jeung pamajikanana cenah urang ribu atuh. Mun Bani Israil terus dipaehan budak lalakina, saha nu nanggung beban cenah. Nya cenah heueuh cenah nya. Lakin da nu musyrik mah loncer. Nya cenanya atuh ge salang sekar. Nah, pan itu salang sekar. Satahun paean, satahun teu matak Nabi Harun lahir nalika tidak dibunuh. Musa lahir nalika kudu dibunuh. Tah seperti itu. Dina Al-Qur'an peristiwa Musa dipintaunkeun ka urang pikeun ngajelaskeun tadi di urang didugikeun bahwa kaitan dengan langit itu menguatkan kita, menolong kita. Kangnya Nabi Musa membawa umatnya eksodus keluar di Mesir. Wa qabla an yasila bihim ilal bahri sateacan dugi ka sisi laut tanah bahalahum kaumu Fir'aun. Nah disusul ku tentara Fir'aun. Waja'u bijuyusihim mereka datang dengan tentara yang sangat banyak. Nabi Musa ngabimbing Bani Israil pikeun meninggalkeun Mesir disusul ku Firaun sabalad-balad gitu. Wa kana kaumu Firauna min waraihim wal bahru min amamihim maka tentara Firaun sabalad-balad aya pangkeureun maranehna lajeng laut di payununana. Kades kasedak gitu. Kangge Nabi Musa teh pan ngahulang itu lantaran laut dipengker Firaun beki deukeut. Bani Israil mah kapamimpinna teh calutakna nya cenah Musa sugan teh aya kabisa cenah ngahulang. Juga teh zaman eta aya kabisa ngahulang gitu. Matak nyaritak teh kieu faqala kaum Musa imanan bil asbab lantaran meyakini problem meyakini kenyataan inna la mudrakun urang katewak cenah Musa inna mudrakun la mudrakun urang katewak cenah Musa nah Firaun ngadeuketan maneh ngaulang katewak cenah Musa billahi ahoda yukadzibu hadhil maqalah. Apakah mereka berdusta? Enggak, perhitungan logis gitu. Dia hadap laut,
Maksudnya nggak ada katanya, nggak tewak itu. Nah untuk tidak ada kesimpulan sejen. Lah tidak, mereka tidak berdusta. Pamada qala Musa alaihissalam. Nah naon Musa walerna Musa. Musa jangan orang nggak tewak cenah jidik. Nah mana ngaulang Firaun ngadeukeutan. Lam yakun mislama qala qaumuhu, tapi kangnya Nabi Musa teu nyarios seperti logika kaumna tadi. Teu seperti logika kaumna tadi. Walakinnahu nadara lil musabab al-a'la eta margina pandanganana nyambung sareng Allah. Itu sang pembuat sabab, sang pembuat masalah ujian. Sanu kada mau ujiannya Allah, kasa kudu bedanya ka Allah gitu. Faqala bimal ifihi, maka anjeunna sasauran ka kaumna kalla inna ma'i ya rabbi sayahdini. Teu kitu, lain moal, moal katewak. Inna ma ya rabbi sayahdini, apa orang dibarengan ke pangeran urang nu pasti bakal mere petunjuk ka urang gitu. Henteu moal katewak saestuna pangeran urang jarangan urang anjeunna pasti mah padeuna petunjuk ka urang. Hatu kadzabu makula tahu, apakah Musa membohongkan ucapan umatnya? Tidak juga, karena logis mereka bicara begitu. La tukazzabu, tidak dibohongkan umat teh li anna lam yakul kalla i'timadan ala asbabih, penyebatkeun kala moal bohong sanes. Falaisa min mahiti asbabihi an yahruja min misli hadza mauqif, tapi ajeuna kagungan emutan anu langkung menyeluruh gitu mayunan masalah. Legakeun emutan gitu bapak-bapak. Mun aya masalah teh tong tersulut dina masalah legakeun gitu. Lantaran Allah teh sejalan. Cara Allah nulungan urang teh macam-macam. Gitu. Jawab masalah teu salabina dompet bapak. Mun aya masalah teu boga duit, emutan yang kena dompet tuh. Padahal jawaban pengen sekedar itu kan. Banyak masalah. Kemudian bal qala inna ma ya rabbi sayahdini, entuk cenah sing arageung mana arajeun sabab pangeran urang jarangan urang sayahdini, Allah bakal marinan petunjuk ka urang. Hadis samaratul iman, inilah buah keimanan. Jadi jangan putus asa, sesulit apapun Allah bakal maparinan pertolongan ka urang sadaya. Entong ninga satu sudut saja, karena Allah nulungan urang banyak sudut gitu. Biasanya nu matak sumpong teh urang ninga satu sudut saja, padahal hidup itu banyak kemungkinan. Fala maqala inna ma'iya rabbi sayahdini, madza qala lahu. Nalika kangnya Nabi Musa sasauran pangeran urang sadaya nyarangan urang, naon didawuhkeun ku Allah? Qala lahu, Allah dadawuh ka kangnya Nabi Musa, idrib bi asaqal bahro, tengekeun iteuk maneh cenah kana laut kitu. Tengekeun iteuk anjeun kana laut. Lam yakul lahu, Allah ge namanya logis sih Allah oge. Allah tidak tahu ijam alaihim waglabhum harus lawan elehkeun teh kitu. Nah ada terang atuh peta kekuatanna apal lawan teh kumaha teh kitu Allah teh. Tapi biar barang dengarkeun itikla bal qala idhi bi asqal bahro. Allah teu mirang nekat. Allah teu mirang nekat. Tapi idhi bi asqal bahro tengah kana itu ka laut. Kayu ti saya wanakidihi, supaya bakal datang pertolongan sareng penyelesai masalahna. Wa takrif kadah kauninya ana muradatil haqi
muradatil haqi kasantri gini nah muradati lantaran jama muannas salim muradatil haqi kahoyong Allah subhanahu wa ta'ala tu'ti syai'a wa naqidihi Allah bakal maparinan sesuatu dan penyelesai masalah nah solusi nah nu tadi teh ya wala hada minal basar yakdiru an yasna mithla dzalik teu aya seorang ge manusia nu tiasa midamel jiga Allah moal tiasa nu cesah cek urang mah cek urang teh cek alma enteng asa pantes ditulungan ku Allah kitu we syaratna mah nu berat cek urang teh hampang nu sulit cek Allah teh gampang asa urang pantes ditulungan ku Allah nu cara anjeunna ngawalan masalah kalintang pisan seueurna sareng kalintang pisan gampangna falamaqala lahu idrib bi asaqal bahro nalika Allah marentahkeun ka Musa teungeulkeun iteuk anjeun ka laut doroba Musal bahro bil asa Musa nengeulkeun ku tongkatna laut wa kana Musa ya'lamu qanunal ma'i Musa ge apal ari undang-undang kebiasaan laut naon istitrokon mengalir cenah cai mah tapi kumaha Allah pan air mah mengalir wasilatan berjalan laut air mah lakin iya da mukjizat tapi henteu da ieu mah mukjizat tatahaqqaqu anu pasti Allah bakal nulungan fakana kullu firqin katudil adim maka setiap bagian air itu jadi seperti gunung seperti benteng yang kaku itu padahal saya itu watakna mengalir tapi nek diteungel ku iteuk Musa dia jadilah beku jadi tidak bergerak si laut teh sehingga Musa tiasa mentaskeun umatna ngalangkungan laut merah eta watun aritun tadi digambarkeun naon hartosna wajabal gunung jadi laut jiga gunung gitu sehingga tiasa wajabalu fihi solabah ari gunung nya panceng ari gunung mah gitu ngadingding wal ma'u fihi rohawah ari lain cai apa lentur cai mah cai melentur ari gunung beku teuas fa kaifa intaqalat aruhoh ila sadabah kumaha carana ngarobah tinu cair jantan beku innal ma muhimmatul al istiqraq padahal ai fungsina cai makan kanggo mengalir ay la yumkinu antu jadu min taqatun munhafadatun wal ma'u alaha tidak mungkin ada suatu wilayah cai luhureun cai di luhur cai mah pasti kahandap cai mah pasti kahandap tidak mungkin di sebuah wilayah cai luhureun jalan moal aya cai sangko sanapeun jalan bala budak an yanfudu minha wa inda ma ata'a Musa amrullah nalika Musa taat kana perintah Allah aroda an yatma'inna bi asbabil basyari anjeunna ngamaksad pikeun maparinan kadegregan ku cara anu kagambar ku manusia jadi kedah we aya ikhtiar fisik nama naon neungeulkeun gitu aya kedah aya ikhtiar nama ikhtiar manusana jika Siti Maryam nalika bade ngalahirkeun pan hayang tuangeun sedengkeun tangkal korma di luhur Allah mampu pikeun ngalungsurkeun langsung mampu tapi henteu jieun cenah ikhtiarna euneukkeun kakara murag padahal murag jeung euneukkeun sebenarnya teh aya hubungan anu pasti anu mutlak ngan kitu lalakona pertolongan Allah kadah diwasilahan we gitu diwasilahan gugu we perintah Allah gitu wasilahna selamanya kadah ada moal aya ujug-ujug duit biji ti langit moal aya tapi insyaallah di ikhtiaran mah diparinah rezeki tapi teu ngarep-ngarep hujan duit Allah teu ngawulangkeun kitu
Jadi kada aya wasilah manusana gitu. Fa arada an yadibal bahro kai yaudul bahro misla makana. Kemudian anjeunna ngelaut supaya kembali laut kepada keadaan semula. Ata layati kaum Firauna waroahu napika umat Firaun balad Firaun teu aya panggereunana. Faqala lahu rabbuna maka Allah maparentahkeun ka anjeunna watruk al bahra rahwan. Antep cenah laut kitu teh ditengah deui antep ke laut kembali ke asal. Da asalna ge cair. Mukjizat tengah bikin membekukannya. Oke, pada akhirnya antep sudah gege balik ke arah ke asal ya. Gitu. Ai utruku kama wa ala hayatihi qaran sakinan. Seperti kembali keadaan semula. Watakna cair. Lianani uridu an yugrihim. Lantaran Allah ngamaksad dawa anjeunna pikeun menenggelamkan mereka. Ma yarauna minal bas yang basi anu kumarena katempo jalan anu garing fil bahri di laut payajiru bakal turun gitu turun heula teu ujug cai kembali ke asal mata masa mah terus ka ditu naraskeun perjalanan laut dibalikeun deuna teh ku ieu Musa antep pesan Musa sok kemana buru-buru kabur cenah maksudna naon supaya balad Firaun turun heula laut. Setelah mereka ada di laut semua, barulah air kembali dikerem seperti itu. Fa'uidal ma'u ila istroqihi, kemudian air kembali kepada aliran yang biasanya. Wa utabiquhu alaihim, kemudian menenggelamkan mereka. Fa'akunu qad injaita wa laqta bisyai'il wahid. Maka jadilah mereka selamat, arajeun salamet oge dicelakakeun ku sababna sami gitu. Musa salamet sareng Firaun cilaka sababna sarua. Naon laut. Musa disalametkeun lantaran ngaliwat ka laut, Firaun lantaran turun ka laut, lantaran masih ada jalan teh ya. Mereka celaka lantaran nalika di tengah jalan dibalikeun karena asli nak kebiasaan laut. Jadi yang satu selamat karena laut, yang kedua celaka oleh lantaran laut. Teh ilmiah ke kapenakpan mayitna si Firaun teh membangkena ternyata di tubuhnya penuh dengan garam gitu dina pernapasanana. Jadi terbukti bahwa Firaun yang itu mati karena tenggelam. Jantan pemeriksaan forensik teh gitu. Marios kunaon jelema ieu maotna dibuka we dilebetna. Mun boga cai berarti diteuleum gitu. Upami aya gas berarti diracun gitu kan gitu. Aya salah jenis racun biasa membuktikan orang ini diracun. Dibuka we ya. Orang ini tenggelam, parios we jantung, paru-paruna gitu biasa dikitukeun. Eta teh ilmiah. Penyebab kematian seseorang tiasa ditinggal tina kondisi alat tubuhna gitu. Yaqulul haqu ala dadawu alladzi utun nasiba minal kitab jami-jami anu nampa sabagian tina Alkitab. Nah, maksud kana tadi padahal kaitan jeung Allah teh kaitan sareng langit teh moya jeung nguntungkeun tapi dihianati. Ieu nu jantan tadi sabab awal ini perbuatan yang tidak masuk akal. Ini perbuatan kejahatan yang berlebihan. Ketika orang-orang yang punya kaitan tauhid mengenal Alkitab, mengenal Allah, kemudian dalam kenyataan berpihak ke orang musyrik, itu adalah perbuatan yang tidak masuk akal. Perjalasanana bada mauqiati Uhudin ini pimaksad piraha sareng kumaha mereka mengkhianati gitu, mengkhianati agama Allah teh
Sabada perang Uhud ja Uyai bin Akhtab wa Ka'ab bin Ashraf wa ibnu Abi Haqiq eta wa Abu Rafi haulai mereka itu hum sanadidul Yahud. Mereka adalah kelompok pemimpin-pemimpin Yahudi setelah perang Uhud. Oke, Bapak tiasa ningal perjalanan berikutnya Rasul menghukum orang Yahudi teh lantaran peristiwa eta. Mereka mengkhianati kesepakatan bahwa orang Yahudi kan tinggalnya di Madinah. Mereka punya kesepakatan, kesetiaan dengan Rasulullah. Setelah perang Uhud mereka berbalik ke sana gitu. Balik di perang Uhud ge parantos menimbulkan masalah. Sareng saya perang Uhud langkung caket ke orang-orang Quraisy malahan sarumbi ka Mekah. Gitu. Widina tareh menakan ada orang Yahudi yang dihukum, kemudian harta mereka diambil, lantaran peristiwa iya awal itu sabada perang Uhud mereka berani untuk berkhianat, gitu. Sehingga mereka dihukum di antarisna Bani Nadir, ya. Wa hodu aidon sab'ina minal Yahudi, oke ngabantun 70 orang Yahudi ma'hum beserta mereka membelot gitu. Datang kepada orang Mekah sabada perang Uhud teh. Dan menyimpulkan Kangjeng Rasul eleh itu. Kangjeng Rasul tetiasa menjaga diri. Mereka lebih cenderung bikin ke orang musyrik ke Mekah. Wa najalu ala ahli Makkah, maka sarumping ke Mekah, ke penduduk Mekah, ke pergedian Mekah. Wa naqadul ahda alladzi bainahum wa baina Rasulillah. Dengan tindakan itu berarti mereka membatalkan perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang pada akhirnya yang Rasul membuat tindakan menghukum mereka karena mereka melanggar perjanjian. Wa ba'da dzalika nazala Ka'ab ibnu Ashraf zaimuhum, maka setelah itu Al-Ashraf sebagai pemimpin mereka ala Abi Sufyan sumping ke Abu Sufyan wa qala lahu, dia berkata kepada Abu Sufyan, nuridu an ta'ada ala annana nakifu amama Muhammad. Adi maksa ngajelaskeun posisi abdi sareng Muhammad. Abdi bade ngajelaskeun posisi abdi ayeuna berkaitan sareng Muhammad. Faqala Abu Sufyan, Abu Sufyan ge pinter, tidak percaya begitu saja. Anta sohibu kitabin, jadi pinter orang Mekah teh. Apa nanya cenah boga kitab. Itu agama samawi cek urang mah. Wa indaka Taurat, pan maneh boga Taurat cenah. Jadi Abu Sufyan itu percaya karena maksud orang Yahudi untuk berpindah memihak mereka itu. Fa indaka imanun bisama. Jadi pintar Abu Sufyan teh, mana punya keimanan tentang agama langit. Wa indaka rasulun, mana boga rasul cenah. Wa nanu laisa indana hada, pada kuring sadaya mah teu. Kuring geus sambungan jeung rasul, teu boga kitab. Mana mah boga kitab boga rasul. Wa Muhammad yaqulu innahu sahibu kitabin wa rasulin, sedangkan Muhammad apa manehna nyaritakeun bagian anu dipadenan kitab sareng manehna rasul. Idzan fa bainakuma alaqatun al-ittisal bis sama. Anjeun jeung Muhammad teh sanepan boga kaitanna sarua jeung langit, jeung Allah, jeung ilahi. Fa maladi yurina annaka mutafaqun ma'hu alaina fi hadhil hikayah. Cenah sok naon buktina? Yakinkeun kuring sararea yen anjeun bener rek pengkhianatan ti Muhammad jadi pro kaula. Inna la nu'minu makroka. Kuring teu percaya karena rencana anjeun gitu. Abi Sufyan rebut tawar dulu gitu. Wala nasdik kok kalamaka teu percaya kana omongan anjeun ila idza ji'ta li alihatina ta diuji sok atuh yeuh urang
ke tempat berhala kuring sadaya. Nah eta wa qamat marasimul ibadah sok pigawe salah sayidi ciri ibadah di kalangan kuring sadaya. Indah fajadat dah sok pigawe sujud ka berhala kuring sadaya. Gitu pikeun ngabuktikan meyakinkan yang Yahudi benar-benar mereka berniat memihak orang Quraisy tidak mudah percaya. Yo cenah teh orang kakuil sok saruju di ditu. Ternyata mereka ikuti syarat yang disyaratkan Abu Sufyan teh ya. Wajib tu wa tagut terang deui ari jibet sareng tagut teh huma sonamani li Quraisyin. Eta teh berhala-berhala orang Quraisy. Namun sebagian ngagamarkeun anu materialna jibut al-jibtu, kemudian anu maknawina tagut gitu. Wa dhahaba ilaihima al-yahudu ashabut Taurat disiniran ku Syekh Asarawi. Mereka pergi kepada berhala itu, padahal mereka ashabut Taurat. Marana nu boga Taurat cenah. Alladzina indahum nasibun minal kitab. Nu boga hubungan jeung Alkitab. Wa hadau lauma. Saruju cenah dikawin teh da dititah teh ya, pikeun meyakinkan orang Quraisy nyaan marana teh teu percaya sok pigawe. Ternyata mereka melakukan hal itu. Al-jibtu wa kuluman yad'u li ghairillah. Ari al-jibtu teh segala perkara anu ngajak nyembah salianti Allah berhala. Sawaun akana syaitonan, ieu mah penjelasan Syekh Asarawi, apakah dia setan, am kahinan atau dukun atau dukun am sahiron atau tukang sihir. Al-jibtu matak diterjemahkan berhala, tukang sihir, pawang. Saya Asarawi gitu. Faida kana hadza wa ajibtu upami eta disebutna ajibtu fatogut min togo kairi togut mah tina kecap togo wa huwa isman mubalaghah isim mubalaghah sigat mubalaghah tina sasar togian bentuk anu biasana isim pae togian ke superlatifna togut. Jadi sanes sakadar melebihi batas sasar tapi tadi teh ekstra sasar. Wa huwa ladzi ulama atau fi dulmin irtaqa ila dulmin aksara. Nyata togut teh lamun ditaatan engke kadoliman ningkat kana leuwih loba gitu. Togut mah kitu menigugu dia menawarkan yang lain, dia meminta yang lain gitu. Kekejaman yang bertahap bertingkat. Wasaun akan ajibtu wa togut sonama ini am ilahaini minal ilahiyah alati yatabiunaha sami baik. Nah togut teh asnam material gitu. Berhala atau yang lain kan maknanya sama saja gitu. Mereka lebih memihak kepada kemusyrikan. Kemudian mengkhianati tauhid nu samemehna justru tauhid eta anu ngamulyakeun sareng nyalametkeun paranehanana. Al muhimu anu penting ana wafdul Yahudi hadu lahum wasajadu. Nu jelas nu pasti orang-orang Yahudi itu mengikuti kehendak orang-orang Quraisy untuk membuktikan bahwa mereka benar-benar memihak kepada orang-orang Quraisy, berubah pendirian nu kawitna punya perjanjian sareng Rasulullah. Litaya tasduku Quraisyun supaya orang Quraisy percaya ada Yahudi di Sayyidina Rasulullah SAW untuk menggambarkan benar-benar mereka memusuhi Rasulullah SAW. Pemihakan ya, mun benar mihak kami, yuk akuil, nah, mereka nggak gugup. Gitu. Sakitu rupina nu tiasa didugikeun rupina tepang formal dina riungan mingguanan istirahat ya. Mudah-mudahan urang
Diparinan Joshua ku Allah pada kesempatan pikeun menikmati kamuliaan dugina kana sasi Ramadan anu insyaallah bakal nambihan berkah kanggo urang sadaya, nambihan kamuliaan oge kasalamatan insyaallah. Sakitu dugina ti sim geuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.